Lain barudak. Urang mah sok teu ngarti kitu nya. Kanu sok maraen slot kitu nya. Lainna beunghar gitu kalah balangsak. Sagala dijualan kitu nya. Boh HP, boh motor, boh mobil kitu nya. Nepikeun ka imah beak, pamajikan beak. Heuh cek paribasana nepikeun ka cerai gitu. Nepikeun ka pisah gara-gara slot eta teh. Nepikeun ka harta pamajikan diinjeman, digade-gadekeun gitu. Gara-gara slot ngaruksak eta teh barudak. Aduh, ampun teu ngarti. Jadi ibarat ieu barudak tah. Tibatan meuli kuda gitu nya kalah menang peda gitu nya. Artina teh cek paribasana urang ayeuna menang sakali dua kali 1 juta 2 juta, tapi beakna puluhan juta, elehna puluhan juta gitu kan. Keneh kehed kita nanaonan kitu nya. Teu ngarti bener. Cing malikir atuh maraneh teh barudak. Mikir maneh teh karunya anak pamajikan gitu. Sagala beak ku slot gitu. Aduh. Omat pangpikeun ka kitu barudak malalikir maneh teh ngararotak. Goblok teh.